Palawargi sadaya lagu anu baris kapihatur nyaeta lagu Kawi Sunda anu judulna Duh Indung. Duh Indung leres. Karya sastra seorang itu. Duh Indung teh upami telepat ciptaan nama Mang Koko. Mang Koko. Kalayan nganggo surupan ti sami sareng tugu. Mohon madenda ti sami sareng tugu. Nah, gitu. Enten sanggean rupa kana Mang Koko pami telepatnya pami lepat punten pisan. Lajang ieu teh salah nama etang-etang tiris tengah wengi leres gitu ngalebetan waktos anu lowong pribados sareng waparel mitembeyan dina konten anu enggal nyata cover lagu Kawi Sunda. Nah, sugan kapayuna urang majeng di dina konten anu sami dina lagu Kawi Sunda disarangan ku waparel sareng nu sanes nangke kitu jawabannya. Insyaallah cenah ge bakal seueuran ngariung media teh cenanya. Insyaallah seueuran sok sanos. Dina kawihna aya dina celempunganna. Leres. Dina calungna, pop Sundana sagala aya. Sagala aya insyaallah kapayuna. Mugi video anu ku Sim Kuring diupload dina channel Sim Kuring sadayana mangpaat. Boh anu nembe mitembeyan diajar dina Kawi Sunda, boh anu tos senior mugi kersa maparinan saran kalih pendapatna supados pribados umumna khususna kalayan umumna waparel kalih sadayana supados berkembang dina seni. Teu aya maksud nu sanes nanging mung bade ngamumule seni kalayan budaya kitu nya waparelnya. Leres kan tenang. Nah gitu panginten palawargi ulah hilap di like, subscribe, share saseueur-seueurna Rana channel kalayan nyangakeun laguna Duh Indung.
Waduh.